manehna bajar rek lana satia nidi saya cendana tapi buktosna demi dua bajar rek lana satia nidi saya cendana tapi buktosna demi dua. Aduh nyeri, aduh nyeri. Untuk semua para pecinta Isan KPBR dimanapun berada, kami tunggu akan isinya di sini. Oh, masih bersama Yan Yan Brian. Namun segede dunia ayah pangadilan cinta dinasti manehna arek di kakala. Suradragna jimata jeng perihna hati terumasa Gusti ngarasa abdi nu minang saraya rumaos sedaya seupaya. Aduh nyeri, aduh nyeri, nyeri hati kumanehna bajar rek lana satia midi saya kendatna tapi buktosna geni dua. Bajar rek lana satia midi saya kendatna tapi buktosna geni dua. Aduh nyeri, aduh nyeri. Buat Isaris KBBR, Yeni Arwan BBR dan juga Henti Putri Intan BBR, ditunggu akan isinya di sini ya. Segede dunia ayah pangadilan cinta binasti manehna arek di kakala. Suradragna jimata jeng perihna ati terumasa mugia Gusti ngarasa abdi nu minang saraya rumaos sedaya seupaya. Aduh nyeri, aduh nyeri, nyeri hati kumanehna bajar rek lana satia midi saya cendana tapi buktosna geni dua. Bajar rek lana satia midi saya cendana tapi buktosna geni dua. Aduh nyeri, aduh nyeri.